Itu budak bener. Kenaraon ya itu budak. Keun sia ku aing, beunang sia. Setan ta budak ku aing, beunang sia. Paeh sia ku aing. Ih, aing paeh. Lain paeh we ketahuan aing sia ayeuna. Kumaha ieu pan? Woi, kamarana sia? Tanyaan wae kanyahoan ta budak. Nyaho aya tuh aya nu nungguanna eta. Si Mamang aya di dinya. Ngala cabe waduh aing. Mang, punten, Mang. Kotong, tikus suka aing. Sini, suka aing. Ayo, bego. Tunggu, gandong, gandong, gandong. Sia mah. Kotong. Buru, buru, buru. Ya odak. Begang ge malah batang gajah aing. Sini aing, sini. Kedeng bego. Mang, nyari le budak teh nu lompat, Mang. Ada itu tuh. Nu bener. Warung cabe lain. Oh, Oh, ada itu. Setan ta budak. Turun, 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 turun berat bego sih ah. Di mana dia? Eh, nyemput, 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 nyemput. Kok kanyawan moal aing Moal, moal ulah gandeng mah kan ulah gandeng. Aing tadi nuhun sia kosnya. Si sama geus nolongan aing sahabat surga. Surga surga bagaimana? Pokokna bagus sia kena aing. Ah, sia awak leutik berat tuh gua. Parah. Bang, seru atuh sia. Cicing bego. Ya si Mang Mang bego. Setan ta jelema sliding ku aing. Aman. Padahal mana lewat ka dieu lah nyebut tuh kok. Lamun lamun kanyawan urang di sliding sia. Atuh sieun aing. Begang berkualitas. Banget tentang berat awak sia berat begang ge eh, parah. Duh, aman pokokna mah. Cabe ka mana cabe tuh? Ayo cabe, cabe. Lah, eueuh. Murah. Naon lah yang selamat kok urang. Gelo ka mana tah lompatna gelo. Kanyahoan teh budak nu bieu ah. Bisa sakieu lumayan lah suluh. Loba keneh ieu jasa suluh nah, lumayan urang bawa ah sekalian neangan budak nu tadi. Astagfirullahaladzim. Waduh, raga geus galendah ieu ah. Kamarana nya budak nu tadi? Tungkaan ka parang jeung aing. Diobrolan ku aing budak nu tadi. Mang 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 ka dieu. Tahu geus sia. Kanyahoan sia. Ka dieu. Hah? Ka dieu. Heuh, ngeun suluh lanang. Kumaha carita awal? Ka dieu. Iya, Mang. Ka dieu ngomong. Dia ngomong. Heeh. Cenah aman bieu kumaha sih? Nya nipu wae. Kan orang biasa ngala cabe di dinya tuh, teu Iya kanyahoan. ayeuna mah cabe eueuh, beuberi heueuh. Tapi luka meureun luka dalam. Orang ragat Bang, aduh ieu nyeri. Kan orang ngomong Lain tadi. jadi permasalahan. Atuh, ulah ulah digerungu ge urang ge atuh. Urang Pan langsung kieu, pan tadi ngomong ke Mamang mun Heeh. Aman. Aman pan orang biasa nyokot cabe di dinya. Boro aman urang dibeberik merah. Nya serangan bieu dibeberi Urang kan. pura pan tadi urang sengaja maka maneh gitu. Nya sengaja berat tah si Atuh, ieu hampura, awak. hampura. Bingung mang urang mamang. Kunaon tah? Awak leutik. Sok aja jore lieur aing mah. Saya ngajojor mah sudah pan awak Kieu leutik we, tapi kieu we. berat. Urang pan can warawi ngaranna saha ieu? Bisa. Ismail. Ya, bukan. Saha? Roy. Naon Roy, ka bener ngaranna saha? Eko oge. Roy mang Roy. Eko atuh. Ka bener saha? Roy. Eko atuh. Roy mang. Eko. Bagus mah Eko. Mang Roy atuh mang. Eko. Ya Allah mang. Ngaran Eko meureun. Aslina saha? Roy. Eko. Eh. Kumaha di? Kata irung asli apa? Edit teh. Ulah mau fisik atuh. Geus kenyataan eta irung kudu dioperasi. Rumah nipu di ngotot diri dinya mah. Hampura ya. Harus kerung itu orang Jawa. Orang Jawa deh ya mah. Oh, turunan. Beboro. Geus dah urang kitu Bener ya. kakak ngajojor we urang. Beres teuing urang rek dulu deh ya. Heeh. Geus kitu baralik Can lah. beres. Keur mauan keneh urang lah Kan suluh. sore aja nak. Oh geus dah. Ulah kali-kali deui nya ngala cabe. Ini geus teuing pake ladaku we. Meureun. Aneh sih mah lah. Oke kurang ieu dah di mana di mah? Di mana di jomblo urang. Nuhun nya Mang nya. Hampura ya urang. Kalau ulah bawa perawan. Loba di jomblo. Siap. Eh, berapa? Bentar.